jalan kereta, mau di jalan. Jalan-jalan RT urang mah kacau. Oh, kaya. Ah, jeung RT na ge kitu nangan duit bae. Batur mah nyari nonton. Ah, ngomong lawak ka hayang ka RT mah. Pocong. Pocong lho. Ya, pocong. Tuh. Mah blok makam ieu mah euy. Ieu mah blok Johor Batu. Lain, Bojong Jati. Pananjung, Kang. Pananjung aja. Pananjung setan ukul. Lain deui.